Surat Al-Anfal ayat 43. Surat Al-Anfal ayat 43. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Udzkur. Udzkur. Caritakeun ku anjeun. Caritakeun ku anjeun. Udzkur caritakeun ku anjeun. Idz yurikahum. Idz yurikahum. Dinanalika. Dinanalika ningalikeun ka anjeun ningalikeun ka anjeun kamaranehna kamaranehna izyurikahum dinanalika ningalikeun ka anjeun kamaranehna kamaranehna jalma-jalma kafir kamaranehna jalma-jalma kafir izyurikahum dinanalika ningalikeun ka anjeun kamaranehna jalma-jalma kafir sahallahu sahallahu Gusti Allah Gusti Allah sahallahu Gusti Allah di manamika fi manamika dinasare anjeun dinasare anjeun fi manamika dinasare anjeun ainaumika ainaumika geusna sarena anjeun geusna sarena anjeun ainaumika geusna sarena anjeun qalilan qalilan halna anu saeutik halna anu saeutik qalilan halna anu saeutik fa akhbarta fa akhbarta tuluy ngabejakeun anjeun tuluy ngabejakeun anjeun fa akhbarta tuluy ngabejakeun anjeun bihi bihi kana eta anu saeutik kana eta anu saeutik bihi kana eta anu saeutik ashabaka ashabaka sapirang-pirang sahabat anjeun kasabirang-birang sahabat anjeun ashabaka kasabirang-birang sahabat anjeun fasarru fasarru maka barungah maranehna ashab maka barungah maranehna ashab fasarru maka barungah maranehna ashab walau arakahum walau arakahum jeung lamun ningalikeun Gusti Allah ka anjeun jeung lamun ningalikeun Gusti Allah ka anjeun kamaranehna kafir kafir kamaranehna kafir kafir walau arakahum jeung lamun ningalikeun Gusti Allah ka anjeun kamaranehna kafir kafir kasiran kasiran anu loba anu loba kasiran anu loba la fasyiltum la fasyiltum maka tangtu galimir marane maka tangtu galimir marane la fasyiltum maka tangtu galimir marane jabuntum jabuntum tegasna borangan marane tegasna borangan marane jabuntum tegasna borangan marane walatanazatum walatanazatum yang tangtu perebutan marane yang tangtu perebutan marane walatanazatum yang tangtu perebutan marane ikhtalaftum ikhtalaftum tegasna perselisihan marane degasna perselisihan marane ikhtalaftum degasna perselisihan marane fil amri fil amri dina ieu urusan dina ieu urusan fil amri dina ieu urusan amril qitali amril qitali degasna urusan perang degasna urusan perang amril qitali degasna urusan perang walakinallaha wala walakinallaha yang tatapina Gusti Allah yang tatapina Gusti Allah walakinallaha yang tatapina Gusti Allah salamakum salamakum eta nyalametkeun Gusti Allah kamarane eta nyalametkeun Gusti Allah kamarane salamakum eta nyalametkeun Gusti Allah kamarane minal fasli minal fasli dina gimir dina gimir minal fasli tina gimir watanazu'i watanazu'i jeung parebutan jeung parebutan watanazu'i jeung parebutan innahu innahu sanyanya na mantenna Gusti Allah sanyanya na mantenna
mantana Gusti Allah innahu sanyanya na mantana Gusti Allah alimun alimun eta anu maha uninga eta anu maha uninga alimun eta anu maha uninga bidatis suduri bidatis suduri anu aya dina sapirang-pirang dada anu aya dina sapirang-pirang dada bidatis suduri kanu aya dina sapirang-pirang dada bima tegesna kana perkara bima tegesna kana perkara bima tegesna kana perkara fil qulubi anu aya dina sapirang-pirang hate kanu aya dina sapirang-pirang hate fil qulubi anu aya dina sapirang-pirang hate wa id yurikumuhum wa id yurikumuhum yang dina nalika ningalikeun Gusti Allah jeung dina nalika ningalikeun Gusti Allah kamarane kamarane kamaranehna kafir kafir kamaranehna kafir kafir wa idh yurikumuhum jeung dina nalika ningalikeun Gusti Allah kamaranehna kafir kafir kamarane kamarane kamaranehna kafir kafir kamaranehna kafir kafir ayyuhal mu'minuna ayyuhal mu'minuna hei ingat jalma-jalma nu ariman hayeung jalma-jalma nu ariman ayyuhal mu'minuna hayeung jalma-jalma nu ariman idzil taqaitum idzil taqaitum nalika geus patepung marane nalika geus patepung marane idzil taqaitum nalika geus patepung marane fi ayunikum fi ayunikum dina sapirang-pirang panon marane dina sapirang-pirang panon marane fi ayunikum dina sapirang-pirang panon marane qalilan qalilan alna anusa halna nusauti qalilan halna nusauti nahwa sab'ina nahwa sab'ina tegasna sa'uksa umpama 70 orang tegasna sa'umpama 70 orang nahwa sab'ina tegas nasa umpama 70 orang Aumi'atin atawa 100 orang atawa 100 orang Aumi'atin atawa 100 orang Wahum wahum padahal ari maranehna kafir kafir padahal ari maranehna kafir kafir wahum padahal ari maranehna kafir kafir alfun alfun eta 1000 urang eta 1000 urang alfun eta 1000 urang litaqdumu litaqdumu sangkan nyerang marane sangkan nyerang marane litaqdumu sangkan nyerang marane alaihim alaihim kamaranehna jalma jalma kafir kamaranehna jalma-jalma kafir alaihim kamaranehna jalma-jalma kafir wa yuqallilukum wa yuqallilukum yang nyaeutikeun Gusti Allah kamarane yang nyaeutikeun Gusti Allah kamarane wa yuqallilukum yang nyaeutikeun Gusti Allah kamarane fi a'yunihim dina sapirang-pirang panon maranehna kafir-kafir dina sapirang-pirang panon maranehna kafir-kafir fi a'yunihim dina sapirang-pirang panon non maranehna kafir kafir iya kedumu sangkan nyerang maranehna kafir kafir sangkan nyerang maranehna kafir kafir iya kedumu sangkan nyerang maranehna kafir kafir wala yarji'u yang terbalik maranehna kafir kafir yang terbalik maranehna kafir kafir wala yarji'u yang terbalik maranehna kafir kafir anqitalikum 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 dina merangan marane dina merangan marane anqitalikum dina merangan marane wahada wahada yuntah ari ieu kajadian yuntah ari ieu kajadian wahada yuntah ari ieu kajadian qablal tihamil harbi qablal tihamil harbi eta tetep samemeh ruketna peperangan eta tetep samemeh ruketna peperangan qablal tihamil harbi eta tetep sama meru kena peperangan falammal tahama maka samang-samang geus ruket
maka samang-samang sages ruket eta peperangan falamal tahama maka samang-samang sages ruket eta peperangan arahum maka ningalikeun Gusti Allah kamaranehna kafir-kafir arahum maka ningalikeun Gusti Allah kamaranehna kafir-kafir iyahum kamaranehna muslimin iyahum kamaranehna muslimin mislaihim kana dua kalieun maranehna kafir-kafir mislaihim kana dua kalieun maranehna kafir-kafir kamasa kumaha keterangan fi Ali Imran anu ayat dina surat Ali Imran fi Ali Imran liyaqdiya pikan natabkan saha Allahu Gusti Allah amran kana hiji perkara maf'ulan eta anu dipidamal maf'ulan wa ilallahi jeung ka Gusti Allah turja'u dipulangkeun tasiru tegasna balik Naon al umuru segala urusan wallahu alam bisawab ila al marji wal ma'ab.